Sengsara aku sengsara karena dia sengsara. Duh, katong asa ripuh kieu teh jalana euy. Ah, bae ah. Rieuh we. Let's go. Eh, rek ka mana? Nang kebon. Nang kebon. Sakedeung euy ka dieu. Ah, ripuh rek ka tongohna ge. Sakalian we nitah ka si Unyeng ah. Oh iya duit urang teh nya. Turut kamari meuli domba kurang duitna. Nya, ieu gocap jadi sabaraha? 100 bener heuh. Wayahna nya pangmikeun ke manggoan heuh. Nuhun Nyeng. Kena euy menang duit. Kepada bikin hawawan geus pakai nguseup. Duh, nikmat kieu kopi jeung kerupuk. Sugana ya poe poe ayeuna ye si Opik jadi mayar rek tukang teh. Nyeng rek ka mana? Rek nguseup mah ngilu. Heuh, Nyeng, tah jeung mah Opik teh di lebak. Aya mang ka cicing di lebak. Hah? Duh, dapat ti tadi teu datang-datang, geus ah urang susulan. Pik pik ka dieu derek mayar hutang teh ya. Oh no. Naon Mang Wan? Pan tadi geus dititipkeun ka si Kunyeng. Ada acan. Kan mihapekeun duitna ge. Geus bae Mang Wan, urang susulan we si Unyeng na ayo. Eh. Cek cek cek. Damai terhadap balik, damai. Wah, mainan.